أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kuari mah nu patali heula kana pakaian tah. Orang jahiliyah teh di mana-mana toaf teh sataranjang. Muhammad, benerkeun coba ge ieu ayatna. Ya bani Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Eh, turunan Adam, khudhu, cokot ku aranjeun, jieun ku aranjeun, pake ku aranjeun, zinatakum, pakaian-pakaian aranjeun kabeh. Zinah mah hiji hal nu dimaksud nama libas, berarti ieu teh majaz, majaz mursal min itlaqil hal. Nu diitlakkeun nama hal zinah tingkahna, tapi nu dimaksud nama libasna. Tuh, aya mah yasturu auratakum inda kulli masjidin. Masjid makan tempat, tapi nu dimaksud mah ieu teh salat. Jadi min itlaqil mahal wa iratil hal, berarti kan majaz kene bae. Sarua jeung kieu bejakeun Muhammad ke umat anjeun turunan Adam, ketika dek salat, dek toaf, khudzu zinatakum, pake pakaian nu sesuai jeung aturan. Ketika dek salat, tutupan aurat lalaki baina surah war rukbah, awewe mah sakabehna iwal kafain wal waj, wajah wal kafain. Bedakeun, bedakan kitu kita. Ketika toaf sarua awewe teh ilal wajah wal kafain, lalaki baina surah war rukbah, sok tutupan. Urang dek salat kuari mah wajib nutupan aurat. Dalilna ieu dina Al-Qur'an, khudzu zinatakum inda kulli masjid. Tuh, jadi nyaho kapan dalilna kuari mah eta. Kok bisa jadi kos kitu teh? Pan khudzu teh fi'il amr kan, al amru ma iza utliqa insarafa lil wujub ila madalla dalil. Geus bahasa khuzuna di dieu kudu dibongkar deui. Imam Syafi'i mah ngabongkar khuzu teh kieu, Imam Malik mah ngabongkar khuzu teh kitu. Urang mah geus tarima asak bae kuari mah nyaritakeun para imam-imam mah puyeng ngaji henteu, mondok henteu atuh. Deuk teu puyeng kumaha atuh. Aja saminggu sakali ge eta ge sesa. Atuh heuh, lamun henteu keur ngabesan jang ngabesan mah teu ngararaji bae tetep. Kitu ge sesa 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 na ge lumayan. Jang naon ngamahmur-mahmurkeun tukang uduk. Lumayan. Ayo khudzu zinatakum, hese. Zinah lagi nu dimaksud kapan libas pake ketika urang dek salat. Itu ukuran nama baina surah warukbah, ulah kadele dengkul, ulah kadele bujal. Dengkul jeung bujal nama tamah lain aurat, ngan aurat moal katutupan lamun bujal jeung dengkul teu katutupan, sarua jeung malatimul wajib bihi fahuwa wajibun, kos jembatan. Aya nu disebut jembatan nama antara sisi ieu jeung sisi ieu, bobolong antara sisi ieu jeung sisi ieu, eta ngaranna jembatan. Ngan moal bisa nempel teh jembatan di bobolong lamun teu ngala ka dieu. Jadi kudu ngala ka dieu jang nempelkeun jembatan. Kitu ge urang nu disebut aurat mah ieu adalah ti bujal ka handap, ti dengkul ka luhur. Ai bujal jeung dengkul nama tuh lain aurat, ngan eta samping eta baju neuk ditenden di mana lamun teu ditaekeun ka bujal. Tuh kasupkeun kana maletimul wajib bila bipo cak batur hese teh ngaji kos kitu teh. Geus lah ku hese mah mondok teu naon teh tuh. Mana kos kitu tah gaji teh hese. Tuh geus ieu carita asakna khudzu zinatakum inda kulli masjid. Ketika dek salat pake eta teh. Lamun nu boga mah kan, lamun nu boga mah tambahan ku adab-adaban eta teh ngan sakadar jang kawajibanana hungkul, ditambahan make kasunahanana adab-adaban. Mata Kangjeng Nabi mah lamun dek salat teh make jubahnya nama make komis nu rapi, di samping make baju gamis, di jerona make sirwal, make calana. Sanggeus make calana, make jubah komis ngaranna. Kemudian Kangjeng Nabi mah make amamah udeng-udeng di dieu. Di samping amamah ditambahan deui ku irtida di dieu, gagah keur makasep Kangjeng Nabi teh, ditambahan ku adab-adaban anu luar biasa. Urang neuleuh Kangjeng Nabi seperti kitu, wah, Masya Allah. Entek cek Kangjeng Nabi malam ya tamam fahuwa syaitanun, sajelema nu teu make udeng-udeng eta adalah sarua jeung setan. Geus urang lamun hayang hese-hese teuing neuleuh setan, ieu bae nu dihareup. Ngan sok aya nu salah kaprah jadi kiai teh. Kumaha ari deuk ceramah make udang-udang, ari arek ngariung make udang-udang, ari deuk salat kunaon make rinso. Kiai penceramah kos gitu. Nah, nu rapi adab-adaban tegep jadi urang kade sunnah teh gitu. Adab Allahu Akbar. Kadeuleunna ge saregep. Padahal majang lalaki mau masalah make hiji samping doang ge. Samping dikaluhurkeun ka dirada, dikaluhurkeun ka beuteung geus bae, ka handap katutupan geus teu kudu make kaos, teu kudu make sorban, teu kudu make kopiah, jadi bae kos kitu. Salat kos kitu, cenah ieu mah jadi imam sanajan jadi imam oh masalah. Oh masalah jadi sataranya kalura oh masalah. Anggaplah di Cirebon lah. Kesultanan Cirebon. Oh masalah. Ngan teu boga adab. Geus make adab nu rapi. Malah kebelah dia nama diatur ku Kangjeng Nabi nu bagus mah hiji pakaianna namun aya manu putih. Nomor kaduana nu bersih, nu bersih kahiji, nomor kadua nu putih. Lamun eueuh nu putih nu polos. Lamun teu boga kakarak make nu aya gambar-gambaran kebeneran di dinyana make batik aya semar. Di sisina aya gareng aya cepot. Begitu orang sholat di tukangan nyana atuh nu kabayang Asep Sunarya. Masya Allah, ulah tah teu bagus pakai batik, batik batu mah paranti ka kantor, batik anu hajat, batik. Ieu salat mah nu naon ngaranna putih mun aya nu polos. Oh, rapi. Khudhu zinatakum inda kulli masjid. Nalika urang salat berarti make pakaian nutupan aurat wajibna tambahna sunnah. Jadi berarti di dieu teh lain bae sakadar nitah make jang nutupan aurat kulantaran di dieu ditambahan ku adab-adaban, ditambahan ku hadis Kangjeng Nabi ku ayana sakitu berarti urang disuprih titah nutupan aurat. Di samping nutupan aurat teh kudu ditambahan ku adab-adaban anu rapi. Nu mentak aya sahabat naros ka Kangjeng Rasul, cek eta sahabat teh, ya Rasulullah, atuh urang make jeung rapih-rapih sagala rupa lah sapira di alam dunia. Ja Gusti teh sok nyaritakeun kitu geus bae meureunana teh kudu rapi-rapi. Cek Kangjeng Nabi teh, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Sanjana Gusti Allah teh maha elok, maha bagus, yuhibbul jamal, resep kanu elok-elok jeung resep kanu jamal-jamal. Disupri urang teh Kangjeng Nabi biasa sok ngaca abeh rapi kadeleuna, ngan ngacana ulah mohokeun bersyukur ka Gusti Allah. Kena cilaka ngaca teh jang bersyukur urang dek Jumat sing hade kumis besing ke di dieu aya keneh tulang lah. Pan bahaya. Bahaya karena mun aya tulangnya na ungas ingus bae cek nya teh bau asin amat, bau asin amat. Orang tulang pan di dieu. Tah sarua jeung jawara teh ya. Jawara anu sok galak teh ajunya dahar barang dahar sorangan bae jaker ngambek meureunanan. Tidinya teh jada jeung tembang ai prak teh tulang tembang di dieu nyelap dina kumis, kumis pan sok gede tai sakieu. Jawara tuh ngaranna ge. Kur ngambek bae. Begitu dek nginum nyana lek ah, anjir buah dibualangkeun deui. Nyokot di gelas, anjir deui. Buah kena geus 12. Kakaraknya na ngomong ka pamajikanna sia goblok. Bisa kukumbah kukumbah acan. Belas buah anjir kabeh. Kak, ngaca kak. Ngaca ngaca. Coba jangan ke gelasan bersih ka dieu. Kak, ngaca. Emang kunaon? Eta tulang di kumis. Hah? Di kumis, heeh. Dia heuh. Batak ge lamun deuk salat Jumat ieu kacaan heula daung. Beusi aya anu nempel di kumis. Engke pan bodoh hanas aing marah cenah geus beak salosin teh gelas. Mantak ge ka atuh. Penyakit dibabawa ku sorangan tuh. Masarua bae jeung tukang bas neangan potlot. Bus kakaler ka kidul, kakaler ka kidul. Bus hese jasa. Horenganan diteundeun di biwi, tolol dah tukang bas. Biasana kan di dieu ye. Biasana ye di kopeahnya na teh ya. Kan ngeunaheun diasupkeun ieu mah eta mah henteu diteundeun di biwir. Jadi nyono neangan ka dieu ka ditu, neangan ka dieu ka ditu. Mana cek ieu ka mana? Geus mamarahan bae rimas geus dibalang-balangkeun. Cak babaturan neangan naon? Tatlot aya teh di bibir. Jahe. Geus teu bareres. Aya anu pohoan kos itu, aya anu poho tambah. Aya jelema namu, sanggeusna namu beres, terus nyana pamit. Sanggeusna pamit pan ngaroko ye. Ngaroko itu lah di asbak kadinya terarasaan nyana. Parenganan dikadieukeun. Aja nyana kan ieu nya ke sepatu. Beres pakai sepatu, rokok nu di asbak teh dicokot dia punya. Jadi dua. Tinggal lu boga imah bae bos, tolol-tolol ting jadi tamu. Karok-karok aing dibawa cek cenah. Aduh, ampun. Jelema limperan teh kos gitu. Nah, iya ngaca biasa nu rapi. Sok dek kumaha ge bersyukur ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Dek Imam Syafi'i lamun dek Jumat, lamun dek ngajar make bajuna hiji di jero, kadua komis, katilu jubah, tilu rangkep. Itu keneh make amamah, make sorban, make irtida. Jadi gagah kadeleuna teh dek mutus hukum teh. Dalilna ieu kana khudzu zinatakum inda kulli masjid. Nah, gitulah di samping khusus nutupan aurat secara wajib, tambahan adab-adabanana. Dalilna ieu. Malamun nu teu boga, lamun nu teu boga mah saaya-aya bae. Kabeneran teu boga sama sekali ieu mah. Teu boga sataranjang eueuh masalah. Salat sataranjang. Ngan ulah berjamaah. Sorangan. Salat teh sorangan di kamar. Allahu akbar sorangan. Antara sataranjang ieu masalah teu boga. Jadi lain berarti teu boga jang nutupan aurat eureun salat teu boga, teu bisa tetep bae salat. Boga orang pakaian pake, teu boga sebogana. Teu boga sama sekali samping teu boga calana teu boga sataranjang. Bogana ngan seukur ampok-ampok dong make ampok-ampok bae geus beres. Allah. Di zaman Kangjeng Nabi ngan seukur aya samping hiji doang. Dipakailah ku lalaki berjamaah jeung Kangjeng Nabi. Bahkan sok ditalikeun ka dieu ka luhur kos urang keur leutik da. Tapi gak ada tadi ke gitu. Nah, sebab urang Arab mah yang praktis bae maksudna abeh henteu ieu. Jadi teu make celana teu make naon ieu bae samping ka dieu. Hek. Geus, awewe kan salat di tukang. Gitu kan. Begitu ruku kan awewe ka dieu. Tararangga. Kangjeng Nabi mah pan aya panonna pan di tukang dihareup Kangjeng Nabi mah. Kangjeng Nabi mah nu di dieu aya panon di tukang ge aya panonan ngan nu di dieu teu kaciri ku urang. Henteu katingali padahal aya panonan nu mata Kangjeng Nabi mah ningali di tukang bi khalqihi ka amami ruyatin sabatat wala yura asbaulin. Jadi tukang Kangjeng Nabi mah sarua jeung hareup bi khalqihi ka amamin sarua jeung hareup. Lamun dibuktikan aya panonan Kangjeng Nabi di dieu nu matak aya nu macem-macem di tukang teh katingali. Nah, begitu Kangjeng Nabi sholat berjamaah jeung para sahabat awewe di tukang. Bas ruku kan mingsat. Awewe kana dieu. Kok mah sujud tak sujud ka deuleu. Jadi awewe teh betah. Di tukang lantaran ya eta lah neuleuh bubuahan. Kangjeng Nabi pada sholat langsung teu wiridan deui langsung ceramah. Para jamaah sadayana lantaran memang keayaan urang darurat kuari urusan pakaian maka berjamaah mah dilanjut cuman wayahna Ulah waka hudang awewe lamun lalaki can nangtung cek Kang Inong. Ke lamun lalaki geus nangtung kakarak awewe hudang. Kitu keneh engke tina sujud ulah waka awewe hudang lamun lalaki can nangtung. Eta awewe sing taroel kabeh. Ka pabaturanana. Kanyawanya. Urang kanyawanya. Sing kalewes kabeh. Ari isin ka Kangjeng Nabi teh berarti kanyahoan cenah urang ieu. Sing eta beh sing harareos. Kanyahoan cenah urang. Kanyahoan Kangjeng Nabi seuri. Emang teh kanyahoan kanyahoan bae ku kanyahoan. Boro-boro baheula. Aya keneh Kangjeng Nabi sanajan urang kuari ge sanajan urang kuari maca sholawat. Pan eta hiji sholawat teh hiber ka Kangjeng Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalam. Abdi sholawat ti saha ti Mang anu urang mana urang anu. Cak Kangjeng Nabi kok bau ka ambeuna ye. Oh ieu mah sholawat pendopo hampura. Oh paingan ieu mah aya bau-bau bangsa pemerintahan kan ieu mah sholawat. Bau. Waalaikum waalaikumsalam. Ieu saha sholawat ti saha? Abdi ti kiai anu. Ieu mah rada seungit ti rada rada. Oh nanya ieu mah sholawat ti loka pendopo nya oh paingan. Beja. Assalamualaikum salam. Sholawat ti saha? Wih emang seungit amat ke cak Kangjeng Nabi. Kula ka ditu ka kalayangan Kangjeng Nabi. Nah neuleuh. Emang kumaha gitu. Jih, nu bantak kudu dibersihan ge teh sholawat teh. Ulah sambarangan. Ulah sambarang. Assalamualaikum. Horeng di jero mah hayang berkat. Atuh Kangjeng Nabi ye siap. Waduh, sambarangan dia salam-salam ka aing si hate teu beres. Mantak ge nu rapi urang dihadiran ku Kangjeng Nabi, cacakan baheula, cacakan kuari atuh komo baheula. Kakalayangan Kangjeng Nabi teh ningali nu keur assalamualaikum zainal anbiya, assalamualaikum asal azkiya. Emang henteu laporan ka Kangjeng teu lapor. Di dele nu mantak kaju masyarakat arembungeun di dinya. Kunaon? Berarti kan henteu sinergis. Teu bagus ka ambeunna ku Kangjeng Nabi. Urang muludan kan embong lah, sangheuk aing muludan ka nyana. Emang kunaon? Henteu lah embung, dibawa bawa ta embung bae. Sebab nu mingpina nu ngayakeunana henteu lillahi ta'ala. Kaambe ku Kangjeng Nabina bau, Kangjeng Nabina henteu ridho, geus teu mawaan, malaikat ngaulah-ulah, ulah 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 ulah. Waduh, jeung berkat 2000 nu datang 200. Leg-leg geus ya berkat tah. Kaambe na lain deui. Oh, emang kumaha gitu. Urang sembarangan kudu dibersihan. Urang maca sholawat nu rapi teu kudu gancang-gancang. Nu aplen tapi nu mantep. Kangjeng Nabi kan neuleuh. Oh, ja ieu horenganan sholawat nu salam ka aing teh. Kadeuleuh tengah peuting. Oh, bener. Et et penundutan euy. Cek Kangjeng Nabi teh. Waduh teu kuateun cek Kangjeng. Waduh juga goler kieu cek Kangjeng Nabi. Oh, budak balik deui ka Madinah lah cek Kangjeng. Balik deui diantepkeun molor di dinya. Allah karim. Urang lamun nyaritakeun tentang ibadahnya. Urang mah kan kakarak datang ka babacaan teu boga pikiran ku kumaha. Bahkan paling ge paling urang mah ye babacaan dihartikeun. Ye susah kitu. Encan boga rasa. Kapan lamun geus boga rasa mah bakal napinuh ku adab jeung isin. Sebab naon? Urang keur carita Kangjeng Nabi dihadiran ku Kangjeng Nabi isin karena mun urang salah. Belah dituna urang tea kapan dihadiran ku Gusti Allah. Cak Gusti Allah wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kaula leuwih deket ka anjeun hei manusa tibatan urat genggerong. Aing teh deket jasa ka sia atuh sia sing hade sia teh keur bareng jeung aing. Deket aing ka sia, ilmu aing ka sia, nyaho aing ka sia, sia teh keur dibarengan ku aing. Nu mantak tah lamun geus boga rasa urang babarengan jeung Allah isin salat. Ketungguan nya salat teh. Allah. Ih, cakal si salat ka saya. Geus beres likum-likum. Cepet amat salat. Wah, aing tapis jemping-jemping. Sakjana mah enduro meureun. Masya Allah, teh teu boga ka isi cek Allah deuk ka mana tah sih? Ya Allah. Tapi lamun boga rasa isin ka Gusti Allah, dideleukeun, dikanyahokeun nu marentahna Allah, nu nitahna Allah, akur teu jeung aturan Allah, isin amat ieu nangtungna kieu, akur teu jeung aturan Allah, ruku aing akur teu jeung aturan Allah. Boga rasa aing teh deket jeung Allah, dideleukeun ku Allah, sok sieun salah, makin ka ditu makin adab, makin inggis, makin rempan tuh kan, makin sieun ka Gusti Allah atuh. Allah na deket, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Nu leuwih deket ti aing geus teu kudu mikiran nanaon ja aing. Sia deuk ka makhluk, makhluk ge nangieun aing cek Gusti Allah. Sia minta tulung ka makhluk, deuk naon minta tulung ka makhluk, jeung nu leuwih deket mah aing. Itu genang aing ngagerakeun atuh balik ka aing. Geus we ka Gusti Allah. Tah, urang lamun salat ti peuting, Allahu Akbar. Aya sieun ka kuntilanak, kunaon sieun ka kuntilanak cek Gusti Allah. Kuntilanak teh makhluk aing ngagoda sia. Sia digoda kuat henteu, pan sia mah keur jeung aing. Baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim cek Gusti Allah. Kuntilanak hiber. Ayo baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aing ge bisa. Sial kuntilanak nang-tangan goblok jasa. Orang ada teu husu urang dah teu asup ka hate tah kos kitu mah. Tapi lamun nu boga rasa jeung Gusti Allah sieun KBG. Malah nang tangan, hey kunti rombongan ka dieu sia. Rombongan ka dieu ulah sok sosoranganan. Bawa bapak kolot sia, aki sia, incu sia, hayo ka dieu, aing sakalian paeh di dieu ye. Heueuh kasieun lamun geus urang boga rasa wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, aing teh kapan leuwih deukeut ka sia. Jadi sia teh jeung aing atuh geus eueuh kumaha. Masya Allah. Tak urang mah kakarak ge datang ka kitu babacaan adab dipaksa melalui syariat can boga rasa. Lamun geus boga rasa lain deui, lain deui ke ibadahna. Wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Wallahu alamu bimara dibejakeun Muhammad. Wa kulu, sok dalahar maraneh kabeh, wasrobu, sok ngararinum maraneh kabeh, masitum, sakahayang anjeun. Sakumaha nu geus diatur ieu, dahareun anu halal, inuman anu halal, sok dahar nu halal, nginum nu halal. Wala tusrifu, cuman ulah leleuwih, lantaran innahu la yuhibbul musrifin, sanyana Gusti Allah mah teu resepeun kanu leleuwih. Dititah lamun tadi khudzu zinatakum, khudzu na fil amr maedakeun kana wajib jang nutupan aurat, kablah ditu nama sunah adab-adaban. Tapi di dieu mah kulu wasrabu aya amr, amr teh di dieu mamar lil ibahah, sakadar menang doang. Eta ngabedakeun antara nu tadi khudzu zinatakum inda kulli masjid amr jeung ieu wa kulu wasrabu wala tusrifu amr amr kene, tapi penggunaan amrna lain deui. Nu itu wajib, nu ieu mangan ibahah. Tah, jangan lempengkeunana kumaha eta nu hese. Tuh pasti hese mondok teu ngaji teu teh hese kumaha tuh jangan ngadengekeun ge gadengena riweuh. Eta tah dibongkar nu kos itu, Masya Allah. Sedangkan kapan di dieu teh aya huruf ataf di dituna khudzu zinatakum inda kulli masjid, kadieu aya huruf ataf wa kulu wasyrabu wa la tusrifu. Eta huruf ataf, huruf ataf teh huruf penghubung antara kalimah nu ieu jeung kalimah nu itu dihubungkeun ku huruf ataf, ngaranna huruf ataf penghubung. Eta teh aya nu mutlakil jami dan lain sebagainya. Kok bisa jadi beda? Nu tadi mah kapan jadi wajib, nu ieu mah kok jadi ibahah? Ieu lah nu koleng. Masya Allah. Jeung kuna tuh kumaha teh geus eta kudu ibahah hese. Puyeng nama kos itu mah. Eta mah kudu nurun-nurunkeun kitab janggotan. Emang aya kitab janggotan? Nu jelema make janggotan tuh kitab deui sarua. Hese. Ya keur cerita hese ngaji bela. Sik, silahkan dahar, hei, silahkan nginum sakahayang anjeun asal halal. Jadi dititah Dititah dahar jeung nginum teh dititah ku Gusti Allah. Lantaran memang geus jadi adat kekuatan manusia teh ku Gusti Allah geus dibagi-bagi. Aya nu kekuatan dahar jeung nginumna teh kuat samingguan. Sakali dahar saminggu. Aya nu kuat 5 poe, sakali dahar 5 poe. Aya nu kuat 3 poe, sakali dahar 3 poe. Aya nu kuat sapoe sapetingan sakali dahar. Aya nu kuat sakali dahar genep jam. Genep jam kudu dahar deui. Genep jam kudu dahar deui. Jadi sapoe sapeting 4 kali dahar. Ulah disengsarikan ulah. Nu kuat nang Allah, nu teu kuat nang Allah. Tinggal urang kembali ke diri urang. Ai aing sapoe sabaraha kali daharna nya. Balik ke diri urang. Oh, ai aing mah kumaha manggihna bae. Manggih isuk-isuk kuduk sikat. Berang saeutik aya sangu sikat deui. Aya deui nu mau berkat sikat deui. Aya deui nu ngariung kasorekeun sikat deui. Aya deui anak mawakeun sikat. Tah mah teu dahar burung. Kulu wasrobu. Jadi ulah yang serikeun ka nu sok dahar. Loba dahar lantaran di dieu ge dijelaskeun wa kulu wasrobu. Nu ulah sok teh wala tusrifu, ulah leleuwihi. Berbagai ulama nyaritakeun tentang wala tusrifu. Artina ulah leleuwih teh hiji leuwih teuing datang ka kamangkaraan. Cara Raja Namrud. Raja Namrud dahar kudu ngeunah bae. Beres dahar, wo nyana susurian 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 ke nyana ka WC dicolok deui. Aku utah ke istirahat sakedeung dahar deui. Wo geus susurian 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 ke meunang bangsa saparapat jam 20 menit colok deui. Jadi hayang dahar bae blon eta teh. Pangeran Raja Namrud teh jadi ngaku pangeran. Nah, kos kitulah Raja Namrud. Ieu israf ngaran. Atawa israf teh hukum mastahaita ngadahar sakumaha kahayang urang, ieu hayang caplok, ieu hayang caplok, ieu hayang caplok. Hat, aya seubeuh nama seubeuh ngan sakumaha kahayang diturutkeun eta ge israf. Sarua bae. Kuduna kumaha? Sederhana. Bagi tilu cek Kangjeng Nabi di awak urang. Kokosong beteng teh bagi tilu sasulus jang dahar, sasulu seperti lu deui jang cai, seperti lu deui jang napas. Tah lamun urang bisa kos kitu awak teger bae. Awak sehat bae. Bagi tilu ye awak ye ye beteng. Seperti lu jang dahar, seperti lu jang cai, seperti lu kosongkeun. Urang mah eueuh kok kosong datang ka eta ka malah mah dahar teh aduh budak turun heula digejlug sakumaha karunggoni. Lain leuwih teh eta mah. Kulu wasyrabu wa la tusrifu. Lamun urang nyaritakeun sejarah Syekh Maulana Hasanuddin, Syekh Maulana Hasanuddin teh manehanana ieu 3 bulan sakali daharna. Pertama datang ka Banten sabulan sakali, pamajikanna saminggu sakali daharna. Eta nyana nyindiran ka pamajikan deuk iraha ibadahna sia mah atuh saminggu sakali dahar bae deuk iraha ibadahna eta saminggu sakali ge masih disindiran keneh bae. Ambo atuh pamajikan urang mah teu bisa ngomong ku kumaha. Eueuh ibadahan ngan dahar malulu. Saminggu sakali disindiran. Mikir pamajikanana, naiklah sebulan sekali. Kulantaran naik sebulan sekali, Maulana Hasanuddin 3 bulan sekali. Masya Allah kari. Nyindiran deui. Dikira ibadahna teh sih sebulan sekali make dahar. Oh, cek pamajikanana kumaha ieu. Oh, hara ujung-ujungna Syekh Maulana Hasanuddin mah 6 bulan sekali daharna. Turutan ku sia jengker sia. Ulah saturut-turut dah. Lamun aya hiji waliullah, lamun aya hiji jelema suluk, lamun aya hiji jelema ndek ibadah ka Gusti Allah, 5 poe nya nan candahar. Kabeneran geus 5 poe candaharnya na ngomong, aduh. Aduh, beuteung lapar amat, 5 poe teu dahar, nyaritakeun beuteung lapar. Eta teh cak guruna, siap ulah ibadah suluk di pasar sia cicing. 5 poe sia ngarasa lapar, ulah suluk sia cicing di pasar dahar bae sia. Eta 5 poe ge teu meunang nyebut lapar, jelema deuk jadi wali mah teu meunang. Teu meunang. Geus bae. Urang mah pan lain 5 poe. Urang mah lain 5 poe. Isuk-isuk ngaji ngadaruduk 2 piring jeung endog 5 sagegede. Pohara kan? Eureun ngaji geus kieu deui bae. Padahal sia lapar aing. 5 poe jelema ibadah ka Allah 5 poe nyebut lapar. Gas, ulah diteruskeun sia ibadah cak guruna. Ulah diteruskeun cicing di pasar dagang sia kos kitu mah. Masya Allah. Gusti Allah kan. Sayyidina Umar nyekelan beuteung kieu. 2 poe candahar. Kabeneran kapanggih jeung Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Abu Bakar Siddiq nanya ka Sayyidina Umar, aya naon? Minta tulung cek kunaon? Ieu beuteung geus diganjel cenah ku batu. Emang kunaon? 2 poe teu dahar. Kula masih 3 poe. Oh. Geus 3 poe, 3 poe kunaon mah. Iya tuh. Itu isin jadi Umar kieu we. Minta tuh lah cek teh. Geus 3 poe mah. Geus pararias. Kapanggih jeung Sayyidina Ali. Ali, sugan aya dahar. Kitu kunaon? Teh tuh diganjel ku batu. Sabaraha poe eta? Umar 2, ieu 3. Kula geus 4. Poe. Geus atuh cek. Urang bebeja ka Kangjeng sugan di Kangjeng mah aya. Ayo. Datang ka Kangjeng seuri bae Kangjeng geus dibukakeun ku Kangjeng batu di dieu tah. Batu kula geus saminggu teu dahar cek Kangjeng mah. Geus baralik bae. Masya Allah karim. Kos lalagaan tapi memang kos gitulah perjalanan ahli Allah. Gusti Allah nu agung. Ai urang mah pan lain kitu urang mah. Sia gede amat beuteung, ustaz dahar alhamdulillah ya rabbal alamin. Eta di kantong ieu ge bekel. Alhamdulillah aya bebekalan di dieu. Naon? Atuh lontong aya, roti aya, bacang aya. Masya Allah, wahara amat. Ai itu tuh tas itu ge sarua. Itu mah bangsa roti-roti kering. Ah, budak sabulaneun moal seep. Batur mah 2, 3, 4 saminggu Kangjeng Nabi teu dahar, ari ieu mah bebekelan jang saminggueun ge liwat. Pan jauh jasa tah urang jeung nyana, ai hayang ka sorgana mah akur. Perjalanan anu jauh. Aduh Gusti Allah sakararisin, sakararisin. Lamun nyaritakeun tentang para wali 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 wali, aya anu sabulan teu dahar, setengah bulan teu dahar, saminggu teu dahar, geus lumrah nu sampai sapeuting mah teu dahar teh, lumrah jasa tah mah. Tapi Sufyan Sauri mah Tuan Syekh Abdul Qadir nyaritakeun dina kitu Fathur Rabbani, nya nama daharna gembul. Sufyan Sauri mah gembul nya nama daharna. Malah mun aya tamu mah kumaha dahar dahar dahar, wah gembul jasa. Beurang dahar ke sore dahar deui. Tapi ketika salatna ibadahna eueuh nu tanding. Mun geus salat salat bae ceurik terus-terusan. Salat ceurik eureun subuh. Kitu bae eta mah daharna gembul beurangna, isuk dahar beurang dahar sore dahar deui. Tapi lamun geus salat, salat ceurik, salat ceurik, salat. Tetep cek Tuan Syekh Abdul Qadir ulah dituturkeun daharna ku sia. Nu ngaran Sufyan Sauri mah tah tuturkeun ibadahna ku sia. Ai daharna ku sia katuturkeun. Ai salat henteu. Aja urang mah pan babagi atuh dahar-daharna katuturkeun kiai itu. Siapa? Odo. Urang nu babarina bae. Nu babarina bae nuturkeun teh. Kasimpulanna nama nu jelas mah urang ulah ujub, urang ulah suuzon ka batur. Endek dahar bae, endek biasa bae, endek eta mah urusanana urusan kebiasaan. Nu penting ibadah ta'alluqna qalbu ka Gusti Allah. Nah, nu mantak aya kiai teu naek-naek. Lantaran ka batur sudah ibadah di mana dahar malulu nyana seban lantaran puasa bae aing geus 12 tahun puasa bae cek nyana. Dahar aing masa comot. Mana bisa jelema dahar bae bisa ka Allah. Ujub moal naik-naik. Moal naik-naik. Tak urang asa ka asa ngeunah kos kieu urang beuki dahar pan. Asa kahatean gitu maksudna. Emang sia mah tolol ieu sebenarnya mah. Itu geus dibabagi. Nah, kulu silahkan dahar nu halal, wasyrabu silahkan nginum nu halal masyitum sakahayang anjeun, cuman wala tusrifu ulah israf ulah leleuwihi. Nu mantak cek Kangjeng Nabi iyyakum wal batnah minat ta'am syarab. Sing hade maneh ulah seubeuh teuing dahar, ulah seubeuh teuing nginum cek Kangjeng Nabi. Fa innaha mufsidatun lil jasad, murisatun lis saqam, muksiratun anis shalah. Lantaran seubeuh dahar seubeuh nginum ngarusak kana jasad, ngawaris kana gering, jeung mumul kana salat. Coba ge urang tas magrib dahar subuh, jasa subuh nginum subuh, jasa haju ngadenge sora azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Aduh kieu. Allahu akbar, Allahu akbar. Rokok ditendeu di asma. Asyhadu an la ilaha illallah. Teu nyaho tah ka la ilaha illallah. Ngan datang ka asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Heuh, beureum murah. Eta teh nyaho la ilaha illallah. Pamajikanna mah pajar Ki Haji salat teh ka masjid. Beres dia sepi pan eueuh tok trak tok trok. Aing geus beres teh ka haji. Sugan teh ka masjid. Orenganan ambo rokok kena samping. Kabelum. Ki Haji oplok. Diudangkeun ka haji udang. Beak ka samping tak rokok. Ye, emang geus azan, lain geus azan dia jam sabaraha. Emang teu ka masjid? Ji, azan geusan. Aya azan geusan. Teu nyaho, eta seubeuh dahar seubeuh nginum. Atawa teu dahar teu nginum sarua. Allahu akbar, Allahu akbar, teu dahar teu nginum lapar. Sarua hees bae deui. Asyhadu an la ilaha illallah. Jadi urang mah lapar teuing hees. Seubeuh teuing molor. Oh bener nah. Oh bener nah. Tadu manteke iya kumal badda minat ta'am masyarakat ulah seubeuh teuing, seubeuh dahar, seubeuh inum ngarusak kana jasad, ngawaris kana gering. Eta teh jasad teh rusak, gering akibat tidak makanan. Komo ayeuna makanan kimia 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 mah. Jeung mawa kesel, mawa mumul kana salat. Mantak wa alaikum bil qasdi fihi ma. Maneh kudu sedengan cek Kangjeng Nabi dahar jeung nginum teh fa innahu aslahu lil jasad. Sedengan teh ieu ngabereseun kana awak wa abadu minas salaf jeung ngajauhan tina leleuwihi wa annallaha ta'ala la yabghudul habras sabil. Allah pang bendu-bendueunana ka kiai nu lintuh. Cek kiai sia. Atuh ini dina kos kieu tuh kumaha atuh. Wa innallaha la yabghudul habras samin. Sanyana Allah bendueun jasa ka ustad ka kiai nu awakna lintuh ku dahareun maksudna. Loba dahar. Bendueun Allah. Cecak-cecak nyana jadi kiai, loba dahar komo mun teu jadi kiai asana ieu mah ye. Boga restoran masalah. Wa annar rajula la yahlaka hatta yusrfa syahwatu an dini. Sanyana hiji jelema bisa ngarusak, bisa rusak dirina lantaran nyana syahwatna ieu ngelehkeun kana agamana. Nah, dibere ilmu, dititipan ilmu, tapi pikiranana kana dahar bae kurang kana agama. Tapi lamun kieu mah dahar aing nginum aing jang negeran agama. Aing mah dek dahar dek namateun Al-Qur'an, aing dek dahar dek inum dek salat aing 100 rakaat tengah peuting pokona mah. Aing dek dahar dek inum nu seubeuh jang mutolaah. Eta mah masalah kos kitu mah. Oh masalah. Ieu mah lain pan asal dahar seubeuh nginum seubeuh haju bae. Sakumaha kotok dek endogan plok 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 plok. Plok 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 dingeunah-ngeunah pan anggelna kitu. Geus teu nyaho inget bumi alam. Ieu dahar. Aya carita dina kitab Ajaib karangan Imam Karmani. Aya dokter Nasrani, tabib Nasrani nanya ke Ali bin Husain bin Waqid, "Ya Ali, laisa fi kitabikum min ilmi tib syai'un." Kitab anjeun mah, kitab Al-Qur'an, euweuh nu nyaritakeun tentang ilmu kedokteran, samet ge euweuh. Beda jeung di kitab kami, Injil. Dina Injil diterangkan wal ilmu ilmani, ilmul abdan wa ilmul adyan. Ilmu dua, aya ilmu patali jeung awak, ilmu kedokteran, aya ilmu patali jeung agama, syariat. Injil mah tampil dengan prima. Ku kami setelah diteliti di Al-Qur'an, laisa fi kitabikum min ilmi tib, euweuh nu patali jeung ilmu kedokteran. Lamun nanya na ka urang, urang heuheuhan. Tapi kulantaran nu ditanyana cucu Kangjeng Nabi Ali bin Husain bin Waqid, begala lahu, sambarangan. Qad jama'a Allahu ta'ala tiba kullaha fi nisfi ayatin min kitabih. Allah geus kumpulkeun ilmu kedokteran, seluruh ilmu kedokteran teu kudu loba-loba dina Al-Qur'an, sapotong ayat. Dengan sepotong ayat seluruh ilmu kedokteran tercakup. Injil mah kudu babarabayan, iola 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 iola, loba teuing, hese nalarna. Al-Qur'an setengah ayat seluruh ilmu kedokteran aya. Wih, sok dokter paramat sih. Ye, Quran mah tampil dengan prima, teu kudu ayat-ayatan cara Injil, sapotong ayat. Gue cek tabib Nasrani, cek dokter Wamahia, coba mana ayatna? Baca kunyana. Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Sok dalahar maraneh kabeh untuk menjadikan kekuatan awak, lain ilmu kedokteran sinaon. Wasrobu, inum kumaneh minuman-minuman anu halal, tapi wala tusrifu, ulah loba teuing, lantaran lamun loba teuing, cek ilmu kedokteran ieu teh bakal nutupan karena pernapasan. Nah, nu mantak kudu disedengan bae, dahar seperti lu, minum seperti lu, ieu lolongkrang seperti lu. Lamun kos kitu nuturkeun Al-Qur'an, seluruh manusia di alam dunia bakal sehat. Kurang kumaha ilmu kedokteran? Wih, jahe jagian. Ulah main-main dengan Al-Quran mah. Masya Allah. Cek eta dokter Nasrani, wala yusiu min rasulikum syai'un fitib. Ternyata teu nyaritakeun tentang awak patali jeung ilmu kedokteran. Mana nu nyaritakeun tentang ilmu kedokteran? Eta mangan patali jeung dahareun patali jeung inumeun, euweuh nu nyaritakeun tentang patali ilmu kedokteran. Hehe. Cek Ali bin Husain, qad jama'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atiba fil kasir bi alfazi nasirah, dengan bahasa nu saeutik dicokot tina kulu wasyrabu wala tusrifu, timbullah ucapan Kangjeng Nabi. Wa ma naon ucapan Kangjeng Nabi? Cek Kangjeng Nabi, al maidah baitud da wal himyah rasu kulli da'in wa atikula badanin ma'waddah. Cukup dengan sakitu, itulah ilmu kedokteran, menang nyokot tina kulu wasyrabu wala tusrifu. Artinya kumaha cenah eta? Menang ngaji dong. Wah, payah teh dokter. Al maidah baitud da. Kadut, ieu kadut beuteung tempat penyakit. Wal himyah ra'su kulli dawain. Pantang ieu adalah sumber daripada obat. Wa atikula badanin, bere ku maneh awak ma awat tahu. Naon nu geus kabiasaan ka awak ngeunahna mana, silakan. Etalah jang ukuran kesehatan. Lantaran awak manusia dibagi ku Gusti Allah beda-beda. Darahna aya darah A, aya darah B, aya darah O, aya darah, aya darah OTM, macam-macam. Liwat teuing teh mah ilmu kedokteran. Beda-beda kekuatan anak, kadar berpikirna lain-lain, kadar awakna lain-lain, suhuna beda-beda. Aya nu akur di tempat panas, aya nu akur di tempat dingin, aya nu akur di tempat sedang. Jelema aya nu betah dina daerah tropis, aya nu betah di daerah panas, aya nu betah di daerah dingin. Sakumaha hewan, onta hayangna di nu panas bae. Ketika dibawa ka nu tiis, nyana ngomong, "Tidak betah saya." Mantak otak nu aya di Bogor, nu aya di Taman Safari, eta teh kekuatanna paling 6 bulan dibawa deui ka Arab, ganti deui. Nyana geus ngomong bae waduh teu betah cak nyana. Balikeun deui kula ka Arab. Teu betah nyana, lintuh dibawa ti ditu ti Arab ka dieu. Wah, ditonton ku urang Indonesia gede amat, gede amat, gede amat, 6 bulan kuru. Bawa deui. Aya numbungan jasa di nagri anu tiris hayang dinu panas bae model onta. Aya nu hayang dinu tiis bae dibawa ka nu panas mun kebo. Pernah pan kebo dibawa ke Mekah ka ditu atuh jajaretean. Aduh, cek nyana ujang gupak aing. Aduh. Teu betah moal mangi kebo di Mekah kajian kumaha ge moal mangi. Eueuh jang gupak cek nyana aing. Wah, hese jasa. Teu betah nyana mah betahna di Cikupa. Lo jang gupak loba cek nyana di Cikupa di Bojong eta eta. Tah manusia ge sarua jeung hewan. Ku ayana sakitu kieu ku ari mah. Dahar ulah loba teuing lantaran ieu kadut baitudda. Coba kuari pantangan. Naon anu henteu akur jeung diri sorangan urang boga rarasaan. Eta mah pokona kembalikeun ka awak masing-masing ati kula badanin ma awak tah. Sakumaha awak sorangan nu ngarasakeun. Dokter mah hanya mere jalan mere jalan mere jalan doang. Kangjeng Nabi mere jalan mere jalan mere jalan mere jalan. Nu ngarasakeun urang. Kembali ka urang nu mantak cek Imam Ghazali ditafsiran ti dieu. Sehingga ente ngajaga awak lain cek dokter, ngajaga awak lain cek sasa, cek urang sorangan. Urang nginum, akur henteu sih mun urang nginum cai tiis. Sanajan Kangjeng Nabi nganjurkeun make cai tiis aya teu akur ulah. Akur henteu sih nginum cai panas. Lamun memang akur sanajan diulah-ulah aya akur mah nginum bae. Akur henteu sih ente lamun ngadahar daging hayam atah. Teu akur sebab akur jeung ucing ulah. Akur asak asak mah akur eueuh masalah. Daging embe akur teu ka diri urang, awak urang akur dahar, teu akur ulah. Daging sapi akur teu ka urang, akur teu akur ulah. Daging munding kitu keneh. Akur teu akur teu akur ulah. Lauk perlaukan perlaukan urang lamun ngadahar lagut, oh ieu mah kakap teu akur ulah, akur sek. Asal wala tusrifu. Ieu cumi akur teh jeung awak urang. Aing mah asal ngadahar cumi be alergi atuh ulah nyiksa awak sia. Ai akur mah los tapi wala tusrifu. Kitu keneh hurang. Aing mah lamun ngadahar hurang nu gede henteu nanaon nu leutik teu nanaon. Atuh akur teh sia mah. Beuki ngaranna atuh manis ditafsil-tafsil gede jeung leutik segala. Nah bedana gitu urang anu gede mah ngeunah cek nya. Ada tuh mahal tah mah. Akur atuh los tah mah. Tapi lamun teu akur atuh ulah. Nah, contohna urang kamari keur nyaba ka Yordania. Geus lapar beuteung teh isuk-isuk tarurun ti hotel teh ti kamar ke tempat resepsi. Weuh geus dihayalkeun dahar pasti ngeunah jasa. Barang datang ka handap teh dahareun teh masyaallah cak nya mah meureun bagus jasa horenganan teu aya beda di Mesir di Yordan kos kararitu bae nu kaluar teh potongan nu kaluar isuk-isuk teh asa gegede kieu koneng. Percis mun dibayangkeun ku urang kos eta. Asal dek dahar bae satu sisi beuteung lapar di sisi lain pasti kapanggih jeung eta deui. Bener bae. Percis potonganna kos eta. Ngan dicorok doang gitu. Padahal bareng ngalat teh sok aya ngahayal saeutik akur amat ye. Gedena jeung konengna akur. Kulantaran eueuh deui dahar dia dipaksakeun ku urang. Sanguna teu akur jeung sangu urang, sayur teu akur jeung sayur urang, letah nyana jeung letah urang tepan beda. Atuh tungtung nama sanajan daging sanajan sayur untung be aya anu mawa teri dicampurna jeung teri kede bae. Tah iletah akur dan nu mana akur da kuman. Urang Arab mah dahar jeung roti, urang Arab mah korma teh dahar. Coba paksakeun ku urang-urang dahar korma jeung roti. Isuk-isuk bahasana jam 11 mencret. Kajian koko mah tuh beda tuh kan. Nah mantap ieu ye ati kulla badanin ba'wata. Sakumaha kabiasaan urang naon wa akur asal wala tusrifu. Kurang kumaha. Cek Ali ke dokter Nasrani kurang kumaha untuk menjaga badan. Satu, makan yang sesuai dengan badan masing-masing dan jangan terlalu lebihi. Waduh. Yang kedua adalah pakai pantangan-pantangan. Kalau memang di situ gak akur dengan pedas, pantangilah pedas. Kalau memang di situ tidak akur dengan daging kambing, pantang daging kambing. Pantang, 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 pantang. Nu mantak diriadohan. Urang dek ka Allah mah make riadoh, make pantang-pantang, seluruhna pantang. Kabeh, ieu hampang awak teh. Lamun nu akur, nu teu akur mah dahar bae sih. Ulah keur zaman baheula keur ngora, dongeng saeutik. Dongeng saeutik. Riadoh di Cirebon jeung babaturan. Dibere sanguna ngan sakieu doang kan. Hiji sacomot doang, maghrib sacomot. Aya nu geus ngorandang-ngorandang ka sumur teh geus teu kuat. Kula mah kuat bae. Eta babaturan sapuluhan kageteun. Ente mah cenah kuat amat. Aing mah alhamdulillah. Pokoknya ku Allah mah masing-masing diberi kekuatan geus ulah hese-hese nya ngorandang nimba ge geus teu kuat teh nimba ku kula ipang nimbakeun. Musan mang 3 poe 4 poe 5 poe saminggu teh. Ente mah cenah kuat wih atuh. Dibere dibagi-bagi ku Gusti atuh geus. Lain kok bangunna ceng haram. Ih atuh masalah. Geus kalaluar tah saminggu 20 hiji poe 40 40 poe geus kalaluar urang mah sehat bae pan. Geus baliknya mah karoruk kula henteu. Nya mah kuru tinggal tulang doang 40 poe kula henteu. Sehat. Bari nungguan mobil aya ente pancen pan sehat amat. Atuh aing mah dahar sih. Pancen teu kajawan moal aing moal kanyahoan. Pan itu bisa kos kitu pan dahar ge diluluskeun bae teh ku kiai. Atuh lain deui aing mah. Aing mah dahar teu kanyahoan ku kiai. Ya aing ge nyaho kiai ge dahar. Itu aing mah tuh kompetisi jeung kiai. Ulah sok nipu awak. Aing ge teh inget ka ieu ye. Atikul badan mawa tau. Eh dipaksakeun sacomot sakieu urang teu kuat mun paeh aing. Mantak beres-beres tah. Set meme salat isya kula mah ka warung heula. Geus tungguan sia di dieu. Geus ka warung dah cepet dahar. Bangun teu dahar teh kitu, bangun teu dahar. Datang ka kuari nya lamun inget sok marah udah siap. Nipu aing hadena aing teu paeh cek nya. Tahu tahu urusan pribadi teh kos kitu mah atuh. Atuh aing tasbih ragak deui ragak deui. Mangkani ditambah cakulu pan sapeuting 1000 pan. Ragak kocek. Kocek. Ya urang wiridan teu beres, awak teu beres. Ai urang mah tegep atuh biasa. Kulhuna ge embat bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu samad. Nya ge kageteun sia tanaga gede amat sia teh. Atuh atuh dahar jinganan. Nipu tah kos kitu. Eh, teh itu kuat ulah sing dipaksakeun. Ai akur urang. Teh ternyata diluluskeun ku kiai. Lulus cek nya hasil isi horohna lulus tuh. Masya Allah, dalam lakon keur ngora eta kos kitu lulus we biasa. Nyana mah nyana anu daharna sacomot nu aya nu teu lulus duaan urang Bandung. Teu lulus, ieu mah tulus nya kudu ulangan terus ya. Nya teu dahar nya teu lulus. Masya Allah, iya ya pantang panjang. Lamun di non gitu ngaranna dipetakeun praktekna bahasa Kangjeng Nabi Al-Maidah baitud da wal himya rasu kulli dawa wa atikula badan ma'awata panjang. Imam Ghazali nu nerangkeun panjangna. Masya Allah pohara jasa. Eleh dokter teh akhirna faqala cak dokter Masya Allah ma taraka kitabukum wala nabiyukum Jalinus tiban pohara amat. Horenganan kitab anjeun teh ngaleuwihan dokter Jalinus. Pan sumber ilmu kedokteran teh Jalinus ngaranna. Dibejakeun tah seluruh ilmu kedokteran teh dina Injil di Jalinus. Berarti ngaleuwihan kitab Jalinus ieu mah pohara jasa Al-Qur'an. Akhirnya asup Islam nya. Tuh batur mah kos kitu, debat lantaran ikhlas dijawab sapotong ayat kulu wasyrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Asup Islam. Masya Allah. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-thayyibat. Lantaran ti ditu naga sapotong ayat atuh urang ngaji naga sapotong ayat. Wallahu alam bissawab.